Anu di negara ku tadahadahta. Negara pasir Bogor datang, pada di negara hayang, pasir angin datang, di negara kuta gelang-gelang datang. Wahirna raja mutuskeun kieu cenah ieu. Kumaha eta mutuskeunana? Sok cenah da jelema hiji diperebutkeun ku sarerea. Tah kitu. Ayeuna mah kieu wae. Cing saha saembara anu menang tanding atanapi raja jeung raja gelut saha anu panggungna op cenah eta anu kabagian Nyimas Dewi Pohaci Tresnawati eta saembara atuh para raja di dieu dua pasangan di Tegalan di Sampalang raja dua pasangan gelut jogol nu ti negara anu ka negara anu ti negara anu nyang hareupan negara ieu rasa para raja gararaga di negara ku tak gelang-gelang ditandingan ku urang negara nyaeta raja pasir angin di negara nyaeta pasir Bogor pilih tanding nyaeta gelut ujung negara gelang-gelang gelut galungan silih buntang silih banting silih toker silih bebet silih macok silih kani akhirna aya nu eleh aya nu meunang tinggal dua deui dua kumaha tinggal nyaeta raja ti kutadaha jeung nagara pasir angin anu gagah saktina kumaha layon ieu raja dibawa ka nagara na anu geus perlaya di medan perang sok cina lawan ai der cina ai moal sieun maju mundur bantang ulah musuh anu curang iya dua raja silih buntang silih banting silih taker ilmu dugikan ngalocor kesang na ngoprot kesang na anak kulucur kesang na bujur bijil segede-gede cikur kerele kesang na kelek bijil segede-gede siksik gaple anak gorolong kesang na tonggong bijil segede-gede sikika dongdong bakat tingku capek ya dua raja dua nana pada busiat nyungcung segede buyung dihakan ku anjing tujuh gitu bea iya dua raja anu kacidan ragot na nu akhir na daya nu eleh daya nu na waktu na lampah anu kergar lut mais nyeta merbutkan paisan kosong atuh di dia anu gelis ningalkeun kabur di pangersan nyeta dewa anta nyeta anu gelis kabur nyaung-nyaung ampun teuing tabating mah hampura tobat teuing hampura mah
hampura. Kula rek ini tanpa pamit. Angkat mual bebeja. Dalamun bebeja pasti dicarek. Daripada merebutkeun ieu kaula, oge begala nyawa taruhanana. Ampun teuing hirup di dunia asa dosa-dosa teuing geus maragatkeun nyawa jalma-jalma para raja. Atuh salajengna yanu geulis nyaung-nyaung di dinya. Mingkin lami yanu geulis ngabatin. Anta boga nyalusur anu geulisnya di mana cenah nenen putri mapai-mapai sisi pasir nu lunga kawin mapai wangan anu jungkrang kitu jeung kitu wae gawe na ieu Dewa Anta neangan anu geulis teuing di mana nyang sangna lila-lila sabulan dua bulan katilu bulan anu geulis kapena keur nyaung-nyaung dihanapun tangkal wa jeung tangkal malaka harendong jeung sajabana tuangna ngan saukur hanggasa wa apa budak anu mah hanggasa teh wa da ngalana ge ulah bari nongeng bisi disuntrul maung cekolot baheula buah hanggasa jeung buah loa buah malaka da buah malaka teh baheula mah labun geus ngadahar buah malaka langsung nginum cai atah amis teh teh wa dina lalampahan anu geulis akhirna kapenak nyaeta ku Anta boga lakadala itu geuningan keur nyang hunyar lamar geulis anak king anak apa ampun teuing tobat teuing mah coba ka dieu ieu kaula nenangan ka sakit mah barang dicabak nyaeta ku Dewa Anta teh tela nyebret ieu panyakit anu geulis beuki nemen beuki parah beuki ngabatin didinya anjeunna geus kitu kuduna kersah yang nu mampara kersah yang widi anu geulis dipunut ku nu rahayu dicanak ku nu kawasa mulih ka jati mulang ka asa maot pingaranna takdir teu beunang dipungkir kadar teu beunang disinglar papasten Gusti yang widi anu geulis ngalempereh cai socanna batin sedih balilihan balilihan sakarat ngaranna nyawa ngantunkeun raga maot pingaran lunana nu akhirna ieu anu geulis ngaleupaskeun nyawa dina raga ngan aya suara tan katingali wae suara tan katingalan
ama isuk jaga ningge to lamun kula dikuburkeun tingali dina pusaran kaula bakal aya tatangkalan anu kacida anehna kitu. Sawabaraha hiji tatangkalan kagunaanana keur hayat sanggup kula ngahirupan rahayat nu aya di alam dunya anu beuki sangu atanapi beuki maju. Cangeh garnglak di leuweung manuk ciung peting carujuk cucur peting kaletir manuk buek mungleuk-mungleuk gagak ngelak di luhureunana anu geulis layona dicanak dikuburkeun nya eta ku dewa Antaboga. Tunda lampah eta urang kacarioskeun nya eta di hiji pileuwangan caket ieu makomna anu geulis Nyimas Dewi Pohaci. Aya hiji nya eta aki-aki jeung nini-nini ceukolot baheula mah aki tirem nini tirem. Bisa disebut weh nini pangbon aki pangbon. Ia keur ngalah suluh aki ka dieu rasakeun dong cenah ki. Aya naon cenah nini? Kieu aki kamari teh peuting anu kaliwat. Nini teh ngimpen. Ngimpen nya eta kadatangan bulan metikan metang. Cikan kila-kila narek naon aya naon aki? Cikan da aki-aki mah bisa utang itung deuleuh. Atuh di dieu aki pangebon meureumkeun socana da maklum lain aki-aki sambarangan. Ngebona oge lamun sahektar disesakeun saparapatna. Keur naon cenah? Keur cadangan sasatoan. Aya bagianna. Lumantak kolot baheula mah teh diserang ku hama. Baheula jaman ti kotak dilepuan. Nya eta sasatoan dicageranan. Ieu si aki dirinya meureumkeun socana aduh nini bakal aya kaahengan urang bakal pepenakan cenah nini. Pepenakan yang naon si aki? Ah, ieu urang balik we cenah ieu mah. Atuh ieu aki pangebon. Didinya anjana melak walu digigireun nyaeta saungna waluan baheula mah ngagodog walu si aki ngagoplak wae geus meunang suluh nu alus anu gararing nini dagu aneula di luhur ka ditu di saung rangon aki rek ngulub heula walu nya didinya urang leuweung meureunan ngamuk geus naasna si aki atanapi karek arek tapi teu laksana gaur gaur urang leuweung nya eta gagauran sora nahan darua ae dolo eta aya urang leuweung sia beuki deukeut eta sora urang leuweung. Akhirna si aki arek ngalacak kaleuw ka luhur. Nah, itu bari mawa nya eta angeun waluh anu masih keneh ngagoplak. Parang urang leuweung nyampeurkeun calangap arek nyaplok suku si aki. Kumaha atos ngan sakilat ieu angeun waluh anu golak dibanjurkeun ka utal urang leuweung atanapi ka maung tutul. Gaur gaur mau ngagaur dinya. Kabur cerita mau. Hai hai cina si aki kurang ajar cenah ka kami. Jaman sasatuan bisa ngomong cenah cekolot baheula beja pabeja-beja. Tah
di dieu maung leuweung. Kumaha? Aing cadut 7 paturunan ka jama anu tatanen di leuweung anu melak waluh digigireun nya eta saungna. Mantak kolot baheula mah lamun di sisi saung teh sok dipelakan waluh wah. Urang leuweung cadu cina kudu nyampeurkeun nya eta ka ieu. Hanung saung aya waluhan. Kira-kira wanci haneut moyan. Si Aki jeung si Nini init deui tah. Kamana deui? Ayo cina Aki, urang ngalah suluh deui. Ayo Nini. Ieu ngapruk nyata si Nini jeung si Aki. Barang ngareret kuburan anu geulis kacida kagetna. Ampun teuing Aki, ya geunian kuburan teh aya tatangkalan naon cenah dolo. Muni raranggeuyan kieu cenah dolo. Cenah ceuk beja kolot baheula di makomna atanapi di kuburan pusaran anu geulis. Dina masta kana biji tangkal kalapa. Dina bitisna palebah dampalna bitis bieu bebetian. Dina laranganna nyaeta biji tangkal peuteuy jeung tangkal jengkol ngajajah. Napal bau udalna nyaeta aya tangkal mun kiwari mah meureun pare ngan sinini teh apaleun dacan apa aya Aki geuningan ieu aya naon meni paparelean kieu cenah dolo naon buah naon ngaranna cenah dolo Aki cikaan urang asaan jiga gumet cerot cenah dolo. Barang ieu ku si Aki di asaan nyata keur gumet cerot kene ai geuning amis nini. Direret unggal isuk ampil haraya hai nu akhirna bener hejo. Atuh naon buah naon ngaranna cenah ya Aki meni raranggeuyan kieu jeung luk tungkul alus cenah dolo. Nu akhirna si Nini mere ngaran sabab can apaleun yen ieu teh tangkal naon. Aki meni peperelean kieu ah geus sia ku kawi mah rek disebutnya ieu teh pare cenah kitu. Geus kumaha Nini bae kadinya. Geus kitu si Aki jeung si Nini balik. Jarak saminggu ditingali deui eta cenah tatangkalan teh. Kumaha kajadianna? Aye geuningan bisa koneng kieu Aki ka dieu dolo. Atuh si Nini didinya. Anjeuna bingung kudu kumaha ngalana. Ah urang balik we cenah Nini. Cikan urang ngahaja nyeun etem cenah kitu. Ieu Aki pangabon jeung Nini pangabon. Anjeuna balik dina wengi na ngimpen wah. Eta ngimpen naon deui wae cenah kadongkapan putri gelisnya tanya Mas Dewi Pohaci Tresnawati. Nini Aki ya teh kaula ngajirim jisim pikeun ngahurip hirupkeun manusia. Ujeng hingga dina maot na dina jero patuangan lagi kula geus nyarengan dugikeun lahir di sunatan dugikeun ka nikah dugikeun ka maot na kula pasti nyarengan. Nah, aya
syaratna? Naon syaratna? Kula hayang nginum sumur gantung. Ala we dina pusaran kaula dina palebasirah kaula nyata aya tangkal kalapa. Ngan lamun ini hayang boga coel samalna dina larangan kaula bijil nyata peuteuy jeung jengkol. Kitu. Atuh si aki di dia. Nini, penting tadi mah ai kami ngimpi kitu. Ai nini ngimpi kumaha? Nini mah ngimpi kadatangan putri. Ngan putri teh nyariosna teh kieu. Kan kami etem cenah di dinya. Anu poho deui rarasaan nini mah cenah bari jeung ngomongna teh nyang aseupan terus we cenah etem tapi memeh di etem teh kukusan heula ngan aki ulah waka nempo lamun can ngagolak ieu cai. Atuh si nini di dinya siap-siap nganyam asepan seenggege saya anak sagala ngadadak langsung si aki ngalah suruh desikan cina urang di etem aya nama langsung si aki didinya siapkan ngukusna amisun kanu agung tabepun kanu gelis nyipu haci si aki bari kunyam kunyam jajampean kukus anu gelis nyimas nyipu haci nyawa rohani nugelis nyawa rohani nyawa jasmani kenging diraksukan koneng kenging dikabaya hejo anu gelis ya kurang uih kacai si kesan mandi tiap anu gelis urang cicing di padaringan tiap anu gelis urang ibak di sumur si jalatunda disayogikeun sumur gantung talapak pingarano onana sumur gantung talaga di awang-awang saumur-umur di Bandung teh nyaho harga bawang saumur-umur di Bandung kurang dia nyaho harga bawang-bawang acang tah siapkeun ayeuna kukusna arek nyamat nyipo haci wa kapayun rupina ieu dongeng anu geulis nyipo haci turun ka dunya nya uanya itu nyuhunkeun parupuyan mak satrasna kieu wae dasar si aki boloho lain boloho meureunan teu nyaho teu nyaho eta mah si nini eta keur nyepan ieu pare tanpa digiling dibuka brai deui atuh parena ranggeuyan mararisa sanguna puleun kacida alah geuningan ngeunah cenah nini geuningan jadi geudah isukna nyangu deui tah kitu
barang si Aki sayong. Sayong aku mah. Barang si Nini geus eueuh dibuka eta tutup asepan teh. Kumaha kajadian? Pan tadi ge larangan anak ulah dibuka. Gitu. Panterangan anak ulah dibuka. Aki wayahna elmu Nini rek digunakeun. Ilmu Sanghyang Sri Dangdayang Sari atuh ku si Aki teh dibukakeun nya beas deui atanapi bangsal deui bangsal deui barang ditingali ku si Nini keras kumaha eh dolo cek kami ge tong di dolo si dolo sayong lalaki masok sayong nah itu barang dicari mantak teu meunang ngodok beas cenah bising burut kanyut sekolah baheula mah sekolah sok cenah ayeuna mah wayahna si Aki nyeun jubleg jeung lisung katut haluna aduh aing jadi katempuhan cenah dolo da baheula mah wa tarayeuh di bebek tarayeuh di heler dasar si Aki sayong dibuka nyawayahna si Aki di dia nyen jubleg tah gitu jeung nyen lisung di dinya ini pangebon Aki pangebon nebarkeun deui ieu pare beuki loba sajagat pramudita nu akhirna karasadan kacumponan kunu geulis Nyimas Dewi Pohaci Sanghyang Sri Dangdayang Sari. Kitu kadang wargi dongengna pare turun ka dunya teh geuningan nya ari kolot baheula mah bari jeung ngukus sagala kitu tah. Eta teh hartina teh adab terhadap Sri Pohaci wa atanapi hormat kana karya karuhun. Kitu mugi-mugi anu nyicingan ieu patempatan Bapak Ibu Hajat sareng para putrana nyuhunkeun mulus rahayu berkah salamet nyawa amin teu kirang itu sinareng ieu nyuhunkeun panjang yuswana ageung milik rejekina sarta sehat lahir batina ayeuna ku dalang kukus di jampean nya eta menyan putih sapuluh kaneun cai kembangna engke diibakeun meureun ku sakeluarga dina baskom ageung atanapi dina bak eta mah boleh percaya boleh tidak tadi oge panya cek basa nasional teh mah boleh percaya boleh tidak nanging atuh kanggo naon nyanak dalang ruat nya wa upami teu dianggo mah kitu panginten mangga urang nya eta mamaoskeun ngalantunkeun kidung.